Eh, Mang, keur naon? Eh, Mang Cecep. Eh, cager. Cager ya ngala cai. Kumaha ya budak cager, pada ngalek kitu. Dah, dah mimilu dah wah batur geuning. Oh, milu. Ieu cai jang naon ieu? Keur nahar keur inuman jeung keur mani. Horeh. Oh. Atuh Mang teh lamun jang mani teh nahar teh di dieu meureun. Sagala we keur nahar keur nanaon ge sok ti dieu cai teh. Oh. Nya da minangka ieu tas di mana tuh, Jang? Tah, tas di dinya tah ti dulu ti becin. Isukan ari ka dieu deui mah. Minta emer hiji atuh, Mang. Jang naon? Jang mani tah di ditu nya. Keur mani keur ieu panyiuk ari boga duit kitu nya ari rek mer. Aya di ditu aya tampian wah. Oh, Mang sok mau we ieu hiji ieu. Oh. Mani setengah gitu. Geus kieu we tuh ayeuna mah. Meureun abi engke ditu jeung warga meureunan berunding nya. Heeh. Heuh, sugan-sugan meureun bisa pangnyieunkeun sumur heuh. Nya. Jang mani meureun isin lah. Atuh udah jauh Mang di ditu ka dieu meureun sabaraha jarakna oge sabaraha kilo. Nya, mohon sateuacan atuh, Jang. Mudah-mudahan we lah aya ieu nanya. Mohon atuh. Aya solusina lah. Mohon atur nuhun atuh, Jang ya. Heeh nya. Mangkeun ke ku abi nya disampaikeun heula nya. Mohon mangga, Mang. Atur nuhun, Jang ya. Heeh, heeh. Bang. Bagong.